Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Maknya beres we engke mah ieu sore mah di heula we lah. Kompor mah engke deui we. Ngerasa lapar ibuna, oh can sarapan ya. Ah, maknya. Tahu isi, gorengan. Berapa ya? Saha eta anu dagang? Si Ica kitu teh ah. Maknya. Tahu isi, nangka buruk, nangka bit. Haro geuning si Ica, Ica. Dia Ica. Eh, iya bunda. Jualan naon Ica eta teh? Gorengan. Mohon bunda. Maknya, ada wadahna gede geura Ica, ada etana kur hiji gorenganna kur cemur hungkul geura ah. Maknya. Iya bunda, soalnya tadi gorengan teh marurang, jadi tinggal ieu sesana hiji. Maknya, budak di mana Ica meni? Aing udah teuing Ica. Budak di mana yeuh? Untuk ketang bunda heureuy eta mah. Geus beak he. Ah, maknya maknya. Ah, maknya ieu Ica mah uyun kana heureuy ka budak geura ah. Maknya teh balik pisan Ica. Ah. Hei, maaf bunda. Peace. Tapi Ica ieu teh ada mah uyun aya. Nah, setara katinggalnya. Aya, tapi aya nuju di puskesmas mah uyun teh. Ah, maknya maknya. Maknya, nah geuning naon ieu teh Ica mah uyun teh. Nah, jeung aya di puskesmas sagala yeuh. Nah, garing. Da mau uyun mah di puskesmas teh nuju ieu ngajar senam kitu. Dua gitu. Ah, maknya banyak teh geuring ari si Ica nya. Enggak, mau uyun mah sehat alhamdulillah. Malah enak mah bunda yang si nenek Ica teh lagi rajin nge-gym. Soalnya mau ini ikutan Beyond Combat. Naon eta teh Ica? Eta geuning bunda anu tinju teh. Ah, maknya maknya. Maknya, maknya ini tinju ieu teh Ica. Atau meureun sekali kitu ge langsung kau meureun. Maknya. Duka bunda, Ica mah teu terang naon. Jadi bunda teh ngageroan Ica teh bade naon ieu teh nya? Oh iya, Ica tadina bunda teh nya dek meuli gorengan kitu ka Ica teh. Efek kursi sahiji geuning nya. Emang bunda bade mesenna sabaraha hiji kitu? Nya loba meureun nama Ica. Dua nganti ngasih sahiji geuning ah maknya. Jadi mau jadi we lah. Nya atos bunda, ari moal jadi mah Ica bade jualan deui. Tahu isi, bala-bala, nangka buruk, nangka bie. Tapi maknya ieu mah uyun ngiluan tinju ah. Maknya asa teu percaya bunda mah. Tapi nya lamun ngiluan tinju atau mah uyun ngelawan saha nya? Chris John gitu ah. Maknya meni lieur ah, bunda lapar dah ah. Maknya. Ah, alhamdulillah tidak hujan wah. Untung we nya masih bisa moe dan garing. Itu udah aku tan heula, aku tan jahitan maksudnya teh. Ah, aduh aduh aduh. Kumaha jalma teh nya? Namaruk ieu teh garasi jeung nyaripan motor di desa segala aing. Eta di si bunda warung teh. Warung muka gerak. Tapi oh nungguana. Kumaha mun aya nu mau geranya? Eh, Mama Neng, mana ya? Biasa imah teh ka warung meuli gas, hayu ah. Ayo, berapa? Tunggu gas sama Neng. Kusolok. Bengnya karasa orang jadul gitu, orang primitif. Eh, itu primitif maksudnya orang zaman baheula nih. Salah ngomong Mas ya. Seneng banget deh Ratna hari ini. MBG, MBG, makan bergizi gratis. Aduh, seserian, seserian, sorangan. Hah, pirang? Eh, Bunga Dahlia, ada apa ini? Hari mana kunaon ya? Gelo apa? Stres, seserian sorangan. Kok gelo sih? Nggak gelo, Ratna mah cuma lagi bahagia aja. Aduh, bahagia sih. Bahagia kunaon ya? Eh, kasih tahu nggak ya? Har, meni rujut gitu ya? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu nggak ya? Buru yang mana ya? Udah dikasih tahu moal ya. Gimana keur ngajahit ya? Ya udah Ratna kasih tahu, tapi jangan kaget ya. Heeh, sok buru mah jaman nih karena tuh dia tanya. Ah, Kan di tempat kerja Ratna teh ya ada AAA gitu. Badannya tinggi dan juga besar. Besar naon nih Ratna? Naon besar teh? Ya besar gajinya lah. Oh, Pak RT besar. Naon? Terus naon deui ya? Nah, pas tadi pulang teh, dia teh ngajak pulang bareng Ratna, terus Ratna teh pulang bareng sama dia. Ah, terus? Terus ya, pas di jalan dia teh tiba-tiba belok gitu ke tukang elektronik gitu loh. Terus ya, dia teh beliin Ratna TV yang 43 in. Terus TV-nya mana atuh? Aku cenah dipangmakeun TV. Tapi ya geuning. Ya kan nanti dianterin atau sama kurir, masa Ratna yang bawa sih? Susah tahu bawanya. Kan Ratna naik motor, dibonceng si A itu. Oh gitu, tapi 43 in teh segede kumaha ya? Segede kieu. Aduh, segede kieu aya. Ya enggak dong, itu mah kecil. Segini nih. Nah, segini kurang lebih. Oh, segede gitu. Tapi nah ya si A eta teh jual merek TV ke mana ya? Ya nggak tahu atuh, soalnya tiba-tiba dia teh ngasih TV. Biasanya juga ya, dia teh ngasih Ratna teh nasi kuning. Paling mahal juga nasi uduk pakai jengkol. Bogoheun meureun eta mah ka mana Ratna matak merek TV oge. Kayaknya sih ya, soalnya Ratna juga mikir kayaknya ada udang di balik batu deh. Soalnya kan nggak mungkin banget loh tiba-tiba ngasih Ratna TV, pasti kan ada maunya. Tapi nya Ratna, cek Mas mah lamun si eta nembak ke mana si A gede eta nya, cek Mas mah tarima we. Ratna juga mikirnya gitu sih, soalnya ya dia teh belum ada hubungan udah ngasih TV, apalagi ada hubungan, mungkin asa 2 PK dikasih. Who knows kan, siapa tahu. Ah Ratna mana mau beli matre ari nya, menang gitu ya, emang harus mandiri. Eh bukan matre Ratna mah iya, tapi siapa tahu kan. Ya udah Ratna pulang dulu ya, mau siap-siap dulu, mau siap-siap nonton TV baru. Bye. Jadi bisa mungkin gitu sih Ratna. Ah, emang Mas tuh bisa mulai TV bisa ya Mas ke Ratna. Tapi jangan naon TV. Mana Mas mata lalajo TV ya, lalajo lagi. Yuk yuk. Mas ah, aduh, ini lupa kieu sih jalan. Baik bang kade. Aduh, waya nyusudoi nyusudoi. Waya nyusudoi nyusudoi. Ah. Si Bunda buka nggak ya? Aku mau pengen jajan gini. Meni subuh kieu nya tadi Bunda tuang ah. Mak nya, nu mana ada dia bisa anu meser. Har, nah eta sesuan Bunda longin nya. Anu mau kitu ah. Mak nya. Punten, Bunda jajan. Hah? Mak nya mangga Jasmine. Alhamdulillah anu meuli oge geuning. Enak juga nya. Seraon? Jajan apa ya? Mau ini aja mas seruntuy. Berapa ini Bunda? 10.000 Jasmine eta mah murahnya ah. Mak nya. Oh. Ini uangnya Bunda. Hah? Mak nya tuh Jasmine, mun agung-agung teuing ieu artosna. Bunda teh acan angsuran ieu. Nembe buka Bunda teh. Ah, ampunan nya nembe buka Bunda teh. Ah, mak nya. Oh gitu ya, udah atuh nanti aja kembaliannya mah. Makasih Bunda. Nya atuh min nya so. Tuhan di ah bisa anu di ah. Mak nya. Eh, itu si Jasmine. Jasmine. Apa? Kadi gerak. Naon? Kamu ke jajan ti warung si Bunda eta? Iya, kenapa gitu? Kamu jajan naon eta min nah jiga loba gitu? Emang kenapa gitu kalau aku belinya loba? Oh, enggak Min, Neng mah cuman ini ngingetin aja soalnya cenah kata guru agama kan kita teh nggak boleh mubajir Min. Terus naon urusan aja aku? Ya kan itu kamu teh jajanna banyak ke saruntuy gitu. Jadi takutnya mubajir, jadi daripada mubajir mending bikin ka Neng sawareh. Ngomong we atuh hayang mah mending aku udah muter ke mana-mana. Iya tuh hayang mah ya. Eits, tapi ada syaratnya. Naon syaratna? Eh, kamu? Eh, si eta kabur Min. Loh, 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 ini teh kok pada masuk? Eh, dasar kalian teh manusia tidak berakal. Huh. Mana orang-orang teh ya? Pas pisan ini warungnya buka. Alah, si eta tukang sedekah emang kudu nyemput budak euy. Punten, sedekah. Gawat ieu mah euy, si eta asup ka dieu, kudu tutup mulut ieu mah. Punten ini sedekah. Eh. Sedekah? Ah, banyak banyak ah, banyak. Loh, malah pingsan ini kamu. Saya minta sedekah ke don pingsan. Eh, bangun, bangun. Eh. Eh, dasar ya. Kamu ini saya minta sedekah ke don pingsan gerak. Dasar kamu ini bukan manusia, tapi kamu ini putri salju. Iya. Untung weh gas teh ayanya di warung kidul weh. Buduk-buduk ge aya ah. Kemana lagi ini saya minta sedekah ya? Eh, ngomong ucing ya. Eh, kamu naon mana yang ditakol ku gas ieu teh? Eh, dasar ya kamu ini balmon. Iya. Eh, teh sopan teh nya nyebut balmon kamu mah Neng. Dasar tukang ieu eta mah, tukang nu gelo ah lieur. Eh, kena teh si Anggi teh. Eh, Mama Neng, di mana ieu? Iya bunda, Mama Neng teh geus meuli gas. Tapi bundanya, Mama Neng teh dek ieu, dek nanyakan sesuatu ieu teh. Duh, nanya naon itu Mama Neng? Iya bunda, ari kamari si Neng Emok aya teu? Duh, nya aya atuh Mama Neng kapan kumpul Mang Emok ah? Maknya iya. Emang naon kitu? Kunaon kitu ieu teh? Oh, iya Mama Neng teh dek ngomongkeun motor bunda. Nah, emang kunaon kitu Mama Neng? Iya, Mama Neng mah rek muguhkeun si Neng Emok teh iraha kitu mawa motor. Nya HP motor teh meni teh dibawa-bawa geranya ngajugrug we di ditu. Hah? Maknya. Oh, eta Mak Neng. Tapi da bunda ge bingung ieu teh si Neng Emok teh nya dibere motor ku kantorna tapi geura teh dipake ku si Neng Emok teh. Ah, maknya. Emang teh ditanyakeun kitu ku kantorna eta teh? Nah, anjing jadi nanyakeun ka Mama Neng ieu teh pan bunda ieu nu sok panggihna oge. Oh, oh nya ah. Maknya. Yang geus atuh ke ku bunda tanyakeun nya eta ka si Neng Emok ah. Maknya. Jeung sekalian tanyakeun kitu iraha dicokotna soalna ku Mama Neng rek diitungkeun kitu ieu teh sekalian. Dihitung naonna eta Mama Neng? Nya biaya parkirna atuh bunda, geus sabaraha bulan sok eta motor parkir di imah Mama Neng. Hah? Maknya. Jadi nyimpan motor di imah Mama Neng teh kudu mayar ieu teh? Aya biayana kitu? Nya aya atuh bunda, eta ge nya lamun Bu Erna nyimpen geuning motor hadapan gerbang Mama Neng. Mayar eta ge sarua Mama Neng? Nya henteu atuh bunda, pan eta mah lain tanah Mama Neng. Amun di jero kakara mayar. Hah? Maknya Mama Neng? Mama Neng mah mending sok wae ari taun teh. Ah, maknya. Har, ibu-ibu, keur naraon ya teh di dieu? Ah, biasa we kan ngobrol Bu Haji. Kan geus cager geuning. Nya cager atuh Mama Neng. Emang Ibu Haji teh teu cager kunaon ieu? Lain babak belur Bu Haji teh. Kamari nih Bu Erna ngomong ke Mama Neng Bu Haji teh babak belur cenah. Har, sok sembarangan ada tante Mama Neng. Henteu ieu Ibu Haji mah henteu babak belur. Babak belur kunaon ieu? Ah, maknya, maknya, ah, maknya sok bohong Ibu Haji mah. Apanan bunda anu nyen babak belur Bu Haji dang ah. Maknya. Ah, eta mah lain babak belur atau bunda lecet saeutik. Matakna Bu Haji ieu tong neangan we masalah. Bu Haji teh geus kolot lobakeun mah ibadah lain masalah ieu. Eh, naon batur teresepan mah dibanting deui Bu Haji teh. Heueuh lah kumaha Mama Neng bebas eta mah. Tuh udah si Ima di bejaan teh tengah denge. Dasar Ima Haji burung. Di mana ya ini yang punya paketnya? Punten ah. Paket. Sahanya eta anu meuli TV. Paket saya? Saya tidak tahu ah. Soalnya ini paket instan ah. Dari toko tidak ada namanya, cuma alamatnya. Heeh lah. Oh, heeh, eta mah paket Ibu Haji ieu. Hampurannya ku Ibu Haji teh teu ngaranan eta teh. Nu Bu Haji eta. Eh, betul kah? Biasanya ibu ini itu kalau pesan paket suka COD ya, terus bayarnya kurang ah. Saya yang nombok tah ieu. Eh, heeh lah. Sok sembarangan ai maneh, Mang. Dia kan eta paket nu Bu Haji dia kan ah. Nih. Nuhun. Dipoto dulu ya. Ya sok atuh. Siap-siap ah. Ke mas lah pokok. Ibu ini banyak gaya lah. Siap kah? 1, 2, 3. Sudah ya. Kalau begitu saya pergi dulu ya. Heeh lah. Heh, juk mang lah juk ka ditu ini. Puntennya ibu-ibu, lain niat pamer ieu teh Ibu Haji teh nya, lain niat kumaha ieu teh Ibu Haji teh ngan 43-in. Ampurannya bisa anu panas gitu ya teh. Saha nu panas? Lieur sugan Haji teh. Tuh nya Mama Neng. Ah, ngomong we atuh Mama Neng ari panas mah ieu ke ku Ibu Haji kipasan make TV anyar. Kok TV Ratna belum datang ya? Tanyain dulu ah ke si Elsa, siapa tahu dia lihat. Ah, sabaraha eta meuli TV teh Bu Haji? Ah, murah we Mama Neng ieu mah 4 juta teu make diskon ieu, harga diskon mah Ibu Haji teu tarima, kudu harga asli gitu. Meuli ti mana eta teh Bu Haji TV teh? Eta di toko Cahaya Elektronik geuning apa teh anu anyar karek buka ieu. Pasti ibu-ibu ieu mah campada ka dieu nya. Pan ieu mah ibu-ibu kampung atuh teu apal kota ieu teh. Ieu deui naon eta. Oh, tadi mendung sekarang panas. Elsa, kamu ada di rumah nggak Elsa? Iya di dia Mama Neng mah Ratna. Oh alah kamu di sana gening. Elsa kamu lihat tukang paket nggak sih? Loh ini kan TV Ratna. Har, Sok sembarangan maneh Ratna. Ieu mah anu Ibu Haji. Kok sembarangan sih? Itu mah bener TV Ratna. Sok coba lihat di sampingnya, ada tulisan Ratnanya nggak? Kalau ada itu punya Ratna. Har, heuh geuning. Siniin ah. Hah. Pantesan aja we paket Ratna teh nggak nyampe-nyampe. Ternyata mengkol ke sini loh. Ah, kamu ah, terbalik pisan. Oh, jadi paket eta teh anu maneh Ratna? Mak nya? Iya, punya Ratna ini teh. Dibeliin ini teh sama si A itu loh, Mama Neng tahu kan? Yang badak teh gening dibeliin. Oh, jadi lain anu Bu Haji paket teh. Oh. Mun aing era da eta. Nyalain lah, punya Ratna ini mah atuh. 43 inch. Google TV. Ya udah atuh ya kalau kayak gitu mah Ratna pulang dulu. Soalnya mau nonton ini Ratna teh pakai TV baru. Bye. TV Ratna ya ini, bukan TV dia. Bye Ratna ah. Mak nya. Sing horeng teh nu batur geuning nya. Mun urang mah era bunda eta teh ngaku-ngaku barang batur. Era ge moal aya nya jigana teh bunda. Heueuh maneh ah, mak nya. Komo nepi ka dipamerkeun mah ah. Mak nya. Lah Neng bunda ah tinggalikeun ya. Ibu Haji bakal meuli TV leuwih alus leuwih gede anu 100 in tinggalikeun. Nyanjuk Bu Haji ah, mak nya, mak nya, mak nya. Emang bunda teh peduli ah. Mak nya. Teu tobat-tobatnya eta jelema. Dasar yang mah haji burung meni tuman ah. Dibalik aya tulisan Ratna. Jualan deui. Apalah tahu bentar gua sih. Aku pengen ketawa aku sih emang. Sabarai. 2 3. Ngapain? Kok gila sih? Ratna mah nggak gila. Apa? Beliin TV Ratna loh, beliin Ratna TV Hok. MBK. MBK. Kuat banget kayaknya. Nya kegedean. Nungguan ada dia nama ah. Bisa anu meuli. Mau ieu pan mau jojongko. Ah, mak nya. Kok jojongko emang apa? Ge kebun geus mau ieu jojong ah, mak nya mana sendal bunda ah. Oh ieu. Tehnya tadi bawa-bawa ya disimpan ngajurug di dia. Sih, ah.